Jadi teu aya deui teu kudu lumpat deui ka nu lain lah. Ayeuna pan seueurnya dukun-dukun bersorban dina TV ge loba dukun bersorban teh. Bari urang mah teu ngadalami da teu harti deui urang mah, teu ka udag jeung teu ka alaman we deui. Jadi loba waduna eta teh. Jadi kulantaran loba waduna geus lah tong dipikiran teh capek gitu nya. Loba waduna sihir-sihir kitu teh. Nya dina TV-TV ge aya nya urang teh. Wah cenah ieu kakeunaan si anu geus lah. Teuing manehna ting bener ting henteu nya. Jadi jiga nama manehna mah 80 ngabohong, 10% ngawadul gitulah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Para wargi ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah kalayan kudrah iradah sarta inayah Allah Subhanahu wa taala dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa hadir di Masjid Haya Al-Ajlan pikeun ngalaksanakeun kewajiban urang sadaya anu rutin dilaksanakeun nyaeta tholabul ilmi. Mudah-mudahan tholabul ilmi anu rutin ku urang dilaksanakeun cing janten jalan kang urang sadaya dihampangkeunna urang ku Allah Subhanahu wa taala dina poe kiamat dina jalan pikeun menuju surga. Para wargi ikhwatu iman rahimakumullah, dina danget ayeuna urang nincak kana tafsir ayat 102 biasa dibuka ayat 102. Atos kapendak urang aoskeun heula teras diterjemahkeun diulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaimana. Wattaba'u jeung maranehna ngagugu. Wattaba'u jeung maranehna nuturkeun. Ma tatlus syayatinu kana saniskara anu dicaritakeun asyayatinu ku setan-setan ala mulki Sulaimana tina hal kerajaan Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, padahal henteu kufur Sulaiman, walakinna syayatina,
tapi setan-setan kafaru anu kufur yu'allimunan nasa sihra maranehna nyaeta setan-setan ngajarkeun ka manusia as-sihra sihir wa ma unzila 'alal malaikaini wa ma unzila jeung naon-naon anu diturunkeun 'alal malaikaini ka dua malaikat di Babila di negara Babil di daerah Babil Harut wa Marut Harut jeung Marut wa ma yu'allimani min ahadin padahal ya dua malaikat henteu ngajarkeun min ahadin ka salah saurang hatta yaqula nepi ka dua malaikat nyarita innama nahnu fitnah saestuna kami teh ujian kami teh mangrupakeun cobaan pala takbur maka andika ulah kupur fala takbur maka andika ulah kufur fayata'allamuna minhuma fayata'allamuna maka maranehna diajar minhuma ka dua malaikat ma yufarriquna bihi naon-naon anu maranehna hayang misahkeun bihi ku eta sihir bainal mar'i wa zauzih antara pamajikan jeung salaki wa ma hum bidarrina bihi min ahadin wa ma hum ya padahal maranehna moal bisa bidorina ngamadorotkeun bihi ku eta sihir min ahadin ka salah sahiji jalma illa kajaba bi idnillah kalayan izin Allah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yata'allamuna jeung maranehna dialajar ma yadurruhum saniskara anu ngabadorotkeun maranehna wala yanfa'uhum jeung naon anu henteu manfaat pikeun maranehna walaqad alimu padahal temen sanyana maranehna nyaraho walaqad alimu padahal temen sanyana maranehna nyaraho lamanistarahu ya lamanistarahu anu ngajual dirina malahu fil akhirati min khalaq maka moal menang di akhirat min khalaq kauntungan wala bi'sa ma syarau bihi jeung kacida gorengna pisan
masyarau bihi naon anu maranehna geus ngajual dirina ngajual bihi eta sihir angpusahum diri maranehna laukanu ya'lamun upama kaayaan maranehna nyaraho walau annahum jeung upama sanyana maranehna amanu ariman wattaqau jeung maranehna takwa lamasubatun min indillah bener-bener pahala ti Allah khairun leuwih hade laukanu ya'lamun upama kaayaan maranehna nyaraho. Para wargi ikhwatu iman rahimakumullah, ayat ieu masih patali sareng orang-orang jalma-jalma Yahudi. Sakumaha diuningakeun dina ayat sateasana rehna orang-orang Yahudi teu narima kana kenabian kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung teu narima kana Al-Qur'an anu dicandak ku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wahyu Allah, kitab anu neraskeun kitab-kitab sateacana kalebet kitab Taurat, kalebet kitab Taurat. Maranehna maling mula nanti miceun atanapi nyampakeun nyampakeun keterangan-keterangan di satu kangen maranehna, jadi teu diperhatikeun ku maranehna. Jadi nabada fariqum minal ladzina utul kitab, sagolongan di antara jama-jama anu dibere alkitab, anu didatangkeun alkitab nyampakeun teu merhatikeun ya, ngalungkeun ya, katerangan-katerangan kitab Allah ka tonggong-tonggong maranehna, jadi teu diperhatikeun. Waro adurhim ka'annahum la ya'lamun, seolah-olah maranehna teh henteu nyaraho. Jadi upami seolah-olah berarti pada dasarna maranehna teh nyaraho. Ieu kajadian patali sareng nalika orang-orang Yahudi berdebat sareng Muhammad ya. Berdebat sareng Muhammad patali sareng kitab Taurat anu dibawa ku maranehna ya. Ternyata nalika Muhammad ngangge rujukan Al-Qur'an anu dicanak ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Yahudi ngangge rujukan kitab Taurat, ternyata anu diperdebatkeun teh teu bertentangan, malah justru Al-Qur'an teh memperkuat ya kitab Taurat. Jadi kitab Taurat teh eusina patali sareng tauhid, maka dina Al-Qur'an nguatkeun patali sareng tauhid. Dina kitab Taurat eusina patali sareng hukum, maka dina Al-Qur'an nguatkeun patali sareng hukum nu aya dina kitab Taurat. Dina Al-Qur'an dina kitab Taurat eusina patali sareng syariat aturan, maka aturan dina kitab Taurat sami sareng aturan anu dina Al-Qur'an anu dicanak ku Rasulullah. Dina kitab Taurat eusina carita-carita kisah-kisah, maka kisah-kisah ieu ternyata sami sareng kisah-kisah anu aya dina Al-Qur'an ya. Jadi nalika maranehna
nyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurujukan kitab Taurat anu dicepeng ku maranehna, ternyata justru Al-Qur'an memperkuat naukidan naon-naon anu aya dina eusi kitab Taurat. Ya. Kulantaran maranehna teh geus kalimpudan ku kadengkian, hasad jeung al-bagyu, geus dengki ya, kapiheulaan, ngewa ya, ka nanti ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Kulantaran Muhammad teh lain turunan di Bani Israel. Jadi dina diri orang Yahudi teh geus kalempudan hasud dengki, maka sok sanajan maranehna teh apal nyaho yen ternyata kitab Taurat sareng Al-Qur'an teh teu bertentangan, malah saling memperkuat, tetap maranehna ingkar, tetap maranehna kupur karena kenabian kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkar jeung kupur kana Al-Qur'an. Maka maranehna orang-orang Yahudi nyieun ya ngarobah ayat-ayat anu aya dina kitab Taurat. Jadi dirobah ku maranehna sesuai sareng kepentingan maranehna. Salah satuna nyumputkeun sifat-sifat Rasul, sifat-sifat Muhammad disumputkeun ku maranehna. Da ternyata nalika maranehna nyumputkeun, maka ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibukakeun naon anu disumputkeun ku orang-orang Yahudi, ku ulama-ulama Yahudi, ku pendeta-pendeta Yahudi, dibukakeun ngalangkungan Al-Qur'an. Tayun disebut al-ayatul bayyinat ya. Ayat-ayat tanda-tanda anu jelas. Rehna Rasulullah mukakeun rahasia-rahasia anu disumputkeun ku pendeta-pendeta Yahudi patali sareng eusi anu aya dina kitab Taurat dibukakeun nya. Ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangtos ngalangkungan wahyu Allah subhanahu wa taala nya. Ngalangkungan wahyu ti Allah subhanahu wa taala yang disebut walaqad anzalna ilaika ayatim bayyinat, jeung teman kami geus nurunkeun ka anjeun Muhammad tanda-tanda anu tetela. Nu tadi teh tanda-tanda nu tetela teh yen Rasulullah mukakeun ya rahasia-rahasia anu disumputkeun ku orang-orang Yahudi patali sareng eusi anu aya dina kitab Taurat dibukakeun ya, ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi ikhwatul iman rahimakumullah ya. Ku kituna maka maranehna salamana terus ngalanggar kana janji-janji. Ya orang-orang Yahudi mah teu eureun-eureun ngalanggar kana janji-janjina ya, ngalanggar kana janji-janjina anu pada akhirna orang-orang Yahudi teh di samping ingkar jeung kufur kana kitab Al-Qur'an, maranehna akhirna kufur ingkar kana kitab Taurat ya, jadi teu kagok gitu kulantaran eleh debat gitunya, pada akhirna justru anu dicepeng ku manehna sebagai rujukan kumaranehna sorangan ingkari, kumaranehna sorangan dikufuri nyata kitab Taurat. Sok sanajan aya sebagian
anu kumaranehna diyakini jeung diamalkeun, tapi pandina ayat satu acana jelas nya. Iman kana sebagian ayat, kufur kana sebagian ayat, tetep eta kasebut kufur ya. Jadi lamun urang iman kana sebagian ayat terus kufur kana sebagian ayat anu liana, maka eta kasebutna masih keneh kufur kana Alkitab ya, kufur kana Alkitab ya. Teu bisa dipisah-pisah ya. Teu bisa dipisah-pisah. Kajabi lamun urang nanti teu ngamalkeun ayat teh kulantaran henteu mampu, lain leungit kayakinan tapi henteu mampu ya, maka eta teu kasebat kufur. Margi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah moal ngabebani hiji jiwa kajaba sesuai sareng kamampuan dirina. Fattaqullaha mastata'tum, maka takwa aranjeun sesuai kemampuan aranjeun. Tah upami kaayaanna seperti kieu maka teu kasebat kufur. Tah ari orang-orang Yahudi mah ya lain teu mampu, tapi memang manehna geus kufur, geus ingkar kana sebagian ayat anu aya dina kitab Taurat. Tah di urang aya orang-orang muslim anu ngaku muslim, anu ngaku mukmin, kufur karena sebagian ayat nu aya dina Al-Qur'an. Henteu ngajadikeun cepengan sebagian nu aya dina ayat Al-Qur'an dengan dalih eta bertentangan jeung kahirupan ayeuna, bertentangan jeung kahayang manusia ayeuna. Taya disebatna sami sareng orang Yahudi, iman kana sebagian, kufur kana sebagian ya. Makana istri nalika aya keterangan ayat dina Al-Qur'an patali sareng meunang nu ngaranna lalaki teh kawin teh 1 2 3 imani heula ulah waka kufur. Iman ya eta mangrupakeun nanti wahyu ti Allah. Iman eta teh bisa memberikan kemaslahatan. Bahwa nalika urang mampu teu mampu tah eta beda deui. Ya, jadi imani heula. Ulah waka kufur komo dilewatan maca ayat eta teh. Ambunga maca ayat ieu mah lewat ulah. Wah tuh jadi kufur teh artinya ha urang mah ulah. Salajengna ya, dina raraga ngaruksak kana kaitan antara kitab Taurat sareng Al-Qur'an atanapi ngaruksak kana misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun ngadugikeun risalah Allah Subhanahu wa taala nyaeta Al-Qur'an, di mana salah satuna Al-Qur'an teh mangrupakeun wahyu Allah anu nguatan jeung neraskeun kitab-kitab sadeacana. Maka orang-orang Yahudi nyieun ya, nyieun kitab sorangan ya, nyieun kitab sorangan, di mana dina kitab orang-orang Yahudi teh didinya aya patali sareng sihir ya. Jadi patali sareng sihir ada aya di kitab patali sareng sihir ya, patali sareng ramalan ya, as-sihru patali sareng sihir, terus patali sareng ramalan, patali oge sareng kisah. Jadi ku orang-orang pendeta-pendeta Yahudi di robah eta kitab Taurat. Nah, dasarna maranehna nyieun ya tane ngarobah ya kitab ya. Patali sareng sihir dasarna nyaeta Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman oge ngajarkeun sihir. Jadi balik ka Nabi
Pak Sulaiman ngajarkeun sihir. Makana dia diuningakeun wattaba'u jeung maranehna ngagugu. Maksudna nuturkeun matat selus syayatinu naon-naon anu diajarkeun dibacakeun nya ku setan anu dicaritakeun anu dibacakeun ku setan ala mulki Sulaiman patali kerajaan Sulaiman. Nah, jadi dia diuningakeun lamma ja'ahum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam araduhu bit Taurati fakhasamuhu biha fattafaqatit Tauratu wal Qur'an. Nah, nalika Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ka maranehna, ya, datang ke orang-orang Yahudi, araduhu bit Taurat, orang-orang Yahudi nantang ka Muhammad kalayan make kitab Taurat, so ditantang itulah araduhu pakhosamuhu biha, maka maranehna nanti ngalawan nanti Muhammad, ya, biha ku eta kitab Taurat, jadi berdebat, ya, menentang ku kitab Taurat. Fattafaqatit Tauratu wal Qur'an, nalika terjadi perdebatan orang Yahudi mawa kitab Taurat, Muhammad dengan Al-Qur'anna, maka fattafaqatit Tauratu wal Qur'anu, ya, maka Taurat teh sesuai sareng Al-Qur'an. Ternyata sarua geuning. Ya, sarua cik orang Yahudi teh. Kagok edan Yahudi teh atuh. Pana badut Taurat. Maka maranehna ngalungkeun kitab Taurat. Nyampakeun teh maksudna ngalungkeun kitab Taurat, ya. Jadi teu gentle maranehna teh nya. Nalika disaruakeun maranehna mawa kitab Taurat, Muhammad nanya kitab Quran, cik cenah urang adu argumen gitulah, berdebat. Ternyata sami teu aya nu kedah diperdebatkeun, eusi kitab Taurat sareng eusi Al-Qur'an teh justru saling memperkuat. Nalika seperti itu fana badut Taurat, maka maranehna malangkeun Taurat, wa akhadu bi kitabi Asipa, ya, maranehna nyokot kitab Asip, ya, kitab Asip, wasihri Harut wa Marut, jeung sihir Harut jeung Marut, ya. Falam yuwafiqil Qur'an, maka, ya, eta henteu sesuai sareng Al-Qur'an. Jadi manehna mawa kitab Asip. Nah, jadi anu dijieun ku manehna teh disebatna kitab Asip. Ari Asip teh hiji jalma dina zaman Nabi Sulaiman, anjeunna teh sekretaris. Jadi sekretaris Nabi Sulaiman, jadi anjeunna nu nulis kitab teh tah. Ya, maka ku orang Yahudi, ya, disebatna, ya, Asip, disebatna kitab Asip. Ari kitab Asip teh eusina nyaeta patali sareng sihir. Ya, patali sareng sihir. Harut dan sareng Marut. Ya, Harut sareng Marut. Tak ieu teh pikeun nanti pikeun ngambantah, ya, pikeun ngalawan kana naon-naon anu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya.
Maka nalika maranehna nyebarkeun yen Nabi Sulaiman teh geus ngajarkeun sihir nya. Nya makana aya dina kitab Asyib didinya aya mantra-mantra, aya jampe ya, aya mantra-mantra, aya jampe. Nah, sehingga manusia jeung jin teh nuturkeun nya. Nuturkeun cek orang Yahudi kan Nabi Sulaiman. Jadi nu ngaran setan, nu ngaran manusia, nu ngaran jin bisa taat ka Sulaiman teh kulantaran Sulaiman mah boga sihir. Boga sihir cenah. Jadi ku sihir ieu ya. Jadi orang setan iblis setan manusia jeung jin taat ka Sulaiman. Makana dia diuningakeun wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman jeung maranehna ngagugu nuturkeun sakana saniskara anu ku setan-setan maranehna dicaritakeun ala mulki Sulaiman patali kerajaan Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu padahal Sulaiman mah teu kufur maksud teh Sulaiman mah lain ahli sihir ya. Sulaiman lain ahli sihir walakinna syayatina kafaru tapi setan-setan anu geus kufur yu'allimunan nasa sihra maranehna ngajarkeun ka manusia sihir. Jadi sihir teh aya ya. Jadi salah sawiosna ngucapkeun mantra-mantra jampe-jampe ya ngalangkungan bisa kain bodas gitunya mun urang mah boeh meureunnya aya panawa tali boeh atawa kanu naon kanu tali-tali anu sanesna nya eta jampe-jampe nya eta disebatna sihir. Saan ngajarkeunana nya setan yu'allimunan nasa sihra maranehna ngajarkeun ka manusia sihir. Wa ma unjila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut jeung naon anu diturunkeun ka dua malaikat di Babil. Babil teh hiji daerah di Irak. Ya hiji daerah di Irak. Sadua malaikat eta teh Harut wa Marut. Harut jeung Marut. Jadi Harut jeung Marut dua malaikat eta teh. Ya, Harut jeung Marut. Dina hiji riwayat ya diuningakeun patali sareng nante sihir anu dianggap ku orang-orang Yahudi yen Nabi Sulaiman teh ngabogaan sihir. Jadi caritana nalika Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman kerajaanana gitu, kerajaanana tos ical, maksudnya tos teu jadi penguasa, maka orang-orang masyarakat dina saat eta kalalufur maranehna nyieun aturan-aturan sorangan ya. Aturan-aturan usina aya sihir, anu usina aya jampe, anu usina aya mantra pikeun naon ya, pikeun jauh dina malapetaka gitu. Ya jadi umat dina saat eta teh geus digebrus kana kamusyrikan. Maka Sulaiman turun. Nabi Sulaiman turun terjun terus ngarampas eta catatan-catatan teh, dirampas ku Sulaiman. Sabab eta kitab teh geus kaluar dina nilai-nilai agama. Ya, geus asup kana nilai-nilai kamasyrikan. Jadi dicana ku Nabi Sulaiman eta kitab nu tertulis teh. Nu isina mantra-mantra jeung jampe-jampe. Nah, selang beberapa masa Nabi Sulaiman wafat. Ya, Nabi Sulaiman wafat. Ya, satacan wafat Nabi Sulaiman terus nyimpen eta kitab teh dina
handapeun singgasanana dikubur disimpen. Nalika Nabi Sulaiman ngantunkeun ya maka para pelaku sihir termasuk setan ngabejaan yen kitab anu dirampas ku Nabi Sulaiman eta teh disumputkeun di singgasana dikubur di singgasana Nabi Sulaiman. Maka dicokot eta kitab teh. Jadi digali terus dicokot eta kitab teh. Terus dianggap we eta teh kitab teh mangrupakeun kitab Nabi Sulaiman gitu. Jadi eta teh kitab orang-orang penyihir hungkul, setan-setan anu ngajarkeun sihir. Ya, salah satuna eta kitab disebutna teh kitab Asib. Eta ceritana. Ieu teh kedah diluruskeun kumargi memang diurangi ayeuna teh di orang-orang Islam ge sok kitu ayeuna teh. Masalah jumpa jampe mantra-mantra teh dengan berbagai cara maranehna gitulah ku Arab. Ya, dengan ku Arab bari teu kaharti. Jadi seolah-olah eta teh ti Nabi Sulaiman. Nah, padahal eta teh mangrupakeun kitab-kitab anu ditulis ku maranehna. Anu geus diajarkeun ku setan. Anu eusina nyaeta sihir jeung jampe-jampe mantra. Nalika Nabi Sulaiman nanti Nabi Sulaiman wafat, maka eta kitab teh dicandak deui gitu. Jadi bejaan ku setan tuh disimpen di singgasana Sulaiman, cokot eta kitab teh. Nya dicopot terus dianggap yen eta teh kitab Nabi Sulaiman. Padahal eta teh justru disumputkeun dikubur ku Nabi Sulaiman supaya ya maranehna henteu ngalaksanakeun sihir, henteu ngalaksanakeun eusi nu aya dina eta kitab di mana aya mantra-mantra, aya jampe, aya sihir. Ya. Jadi wa ma unjila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Terus naon urusanana eta ajeng aya dua malaikat ya. Terus aya Harut jeung Marut. Sah Harut jeung Marut teh ya. Ieu pun dibacakeun panjang teh teh. Uang ringkas keun lah. Jadi numutkeun riwayat dina kitab ieu diuningakeun ya, riwayat Abu Hatim yang kalau itu tafsir Ibnu Katsir mah pan lebih seueur nukil riwayat Abi Hatim ya. Jadi diuningakeun yen para malaikat teh ya non teh ngahanyakalkeun ka manusia gitu. Manusia teh non teh maksiat wae, darolim wae, jarinah wae, nanti nyieun kajahatan wae, nyieun karuksakan wae. Padahal mah manusia teh geus dibere rasul, geus dibere nabi, geus dibere cepengan hirup gitu. Tapi baradegong wae gitu lah. Baradegong wae. Saur Allah ya, saur Allah sok atuh kirimlah malaikat ya, ka bumi ya, anu bisa lamun bisa gitulah, lamun bisa henteu seperti manusia. Jadi malaikat eta teh senantiasa taat jeung berbuat adil gitulah. Henteu ngalaksanakeun kadoliman. Jadi malaikat teh malah ku Allah ditantang. Sabab malaikat teh ngeyel mun ka manusia teh ngeyel wae. Ieu mah manusia teh geus dibere nabi, geus dibere rasul bedegong keneh wae kitu nya. Nyieun kamaksiatan wae, nyieun kajahatan wae, nyieun kadoliman wae, nangtukeun hukum teu adil wae. Gampil dicocok gitulah. Gampil dicocok manusia padahal geus dibere nabi, geus dibere rasul, geus dibere kitab, geus dibere cepengan. Ya lamun kuring mah cenah pasti kuring bakal adil.
Maka saur Allah sok atuh turunkeun malaikat lah, 2 malaikat. Ya, 2 malaikat turunkeun. Mun bisa ya seperti naon anu diomongkeun ku para malaikat sok turunkeun. Dak manusia mah ya non teh dolim manusia nyin kamaksiatan manusia jahat teh kulantaran manusia mah dibere nafsu. Dari malaikat mah teh dibere nafsu. Mata ku aja lamun malaikat taat wae ka Allah teu pernah maksiat da teh dibere nafsu. Maka dina saat eta 2 malaikat eta pilihan malaikat pilihan nu panghade-hadena malaikatna teh nyata Harut jeung Marut teh ya ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan nafsu terus diturunkeun ka bumi ya diturunkeun ka bumi eta malaikat teh kawitna mah 3 teh malaikat nu diturunkeun teh nu hiji teu sanggupeun ya nu sanggupeun 2an nyata nu disebat ieu teh Harut jeung Marut ya Harut jeung Marut maka diturunkan terus Harut jeung Marut teh tiap enjing-enjing turun ke bumi sore naik deui ka langit pikeun naon pikeun turun ke bumi teh pikeun menegakkan keadilan. Dina hiji waktu eta Harut jeung Marut teh panggih jeung awewe anu geulis panggih jeung awewe anu geulis nya si 2 malaikat ieu teh tertarik. Nah tertarik pan malaikat pan dibere nafsu ya malaikat 2 malaikat mah dibere nafsu diuji pan ku Allah teh dibere nafsu kulantaran 2 malaikat yang dibere nafsu nalika ningali istri nah tertarik hasratna untuk mendapatkan istri anu cantik eta ya kebenaran dari istri anu cantik eta teh boga masalah ya boga masalah manehna hayang misah jeung salakina ya manehna hayang misah jeung salakina maka beda bantuan ka Harut jeung Marut supaya kumaha manehna bisa misah jeung salakina. Harut ban Marut pan hakim ayeuna ge loba pan jelema teh hayang misah teh ngalobi ka hakim hayang guat misah jeung si eta ada eta bisi ieu nya ujian eta teh ya maka Harut jeung Marut ngobrol duaan duh kumaha lamun hasrat urang disampikeun ka si neng eta nu geulis heeh saya ge sarua bogoh ya bogohan sarua duanana oge maka Harut jeung Marut teh non teh blak-blakan nyarios ka eta si neng yen anjeunna duana teh aya hasrat ka eta istri namina Zahrah cenah ya salajengna si istri eta mesian syaratnya sok bisa diterima hasrat anjeun ka abdi tapi syaratnya kudu dipenuhi naon kahiji kudu maehan kudu musyrik ya kudu musyrik ka Allah mari ditanya ari ente agamana naon majusi maka anjeun kudu nuturkeun kuring ya agama majusi malaikat mung nolak ya. Datang deui eta malaikat teh ka sineng kumaha dibere syaratnya sok atuh mun musyrik mah maehan atuh ieu maehan hiji jiwa pangmaehankeun teu bisa datang deui mere syarat deui ai teu bisa naon tadi teh teu bisa maehan teu bisa musyrik atuh ya minum ieu lah minum arak gitu minum arak cek malaikat Harut ieu mah rada saeutik dosana ya gitu baiklah cenah urang minum arak si Harut jeung Marut ieu teh nginum arak ari geus nginum arak ya akhirna pan teu kontrol teu sadar ya manehna jadi musyrik manehna jadi maehan manehna jadi jina ya jina jeung jeung eta awewe ya pada akhirna ieu Harut jeung Marut teh
itu Harut jeung Marut teh menjadi nanti sadar yen manehna teh geus ngalakukeun dosa. Kerek sakitu teh. Ya kerek sakitu matak tong nganggap enteng urang teh ka jelema anu nyeun maksiat teh. Da memang hese yang hareupan nanti ujian yang hareupan maksiat. Pan musibah teh aya musibah dina yang hareupan nanti kamaksiatan mah gitu. Hese rek ninggalkeun teh. Rek nanti rek hade teh hese gitu. Matak tong nganggap enteng. Malaikat teh kitu diuji ku Allah. Sok atuh turun dari bisa adil mah. Ternyata teh bisa. Ya, ternyata teh bisa. Tah salajengna maka dua malaikat ieu teh ya wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ieu teh dijadikeun guru sihir. Ya, jadi dua malaikat ieu teh ya jadi pananya tapi malaikat ieu satu acan manehna nanti masihan petunjuk patali sareng sihir ya ieu dua malaikat teh nyarita innama nahnu fitnatun kami teh mangukul ujian ulah kupur. Jadi itu ditolak wae sebenarnya mah nu datang ka dua malaikat ya pikeun diajar sihir. Tah kulantaran maksa wae gitu, kulantaran maksa wae maka Harut jeung Marut dina riwayat anu sanes Harut jeung Marut masihan petunjuk juga tuh kaditu tuh ka negara Babil. Negara Babil teh negeri Babil teh anu aya di Irak. Ya di dinya teh pinuh kamusyrikan juga ditulah. Ini kan negeri Babil gitu. Jadi Harut Marut mah dua malaikat ieu teh ngajarkeun sihir ngan mere petunjuk hungkul bari ngingetan kade mun bisa mah tong diamalkeun kan itu. Mun bisa na tong diamalkeun. Ya. Terus baya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji jeung maranehna dialajar ya ka dua malaikat eta sanis kara anu bisahkeun antara anu bisa misahkeun antara pamajikan jeung salaki. Jadi aya awewe anu hayang misah jeung salaki hese wae yang lumpat ka dukun kumaha supaya bisa papirakan ayo kitunya. Atawa bisa wae urang bogo kasih itu ya. Ngan boga salaki urang ka dukun supaya pirakus itu teh. Ayeuna gitu. Aya loban ka ari teh teh. Ya, loba pisan gitu teh. Tah eta teh fitnah urang mah entong kade. Ya ulah ngamalkeun ya anu seperti kitu. Margi eta merupakan fitnah ujian ke urang sadaya. Matak lamun aya kerteg-kerteg eta teh guat istighfar. Ya, guat istighfar ya setan keur ngahareosan urang sadaya ya, supaya urang indit ka dukun. Padahal wa ma hum bidori nabihi min ahadin illa biiznillah. Padahal marane teu bisa mere madorot ya ku eta sihir ka salah saurang kajaba izin Allah ditakdirkeun nya we. Contoh eta sihir teh kajadian tak eta kajian teh atas izin Allah kade. Lain karena eta sihir nanti sihir eta teh ampuh gitu. Tapi memang atas izin Allah. Mun dina bahasa ieu mah istidraj disungkun. Ya, disungkun. Anu jelas dina ayat ieu nya nun namina sihir jelas henteu masihan manfaat keur urang sadaya. Malah justru bisa ngadatangkeun madarat keur urang sadaya. Ta eta patali sareng carita itu carita ayana Harut jeung Marut. Carita ayana Harut jeung Marut. Sebenarnya kisah-kisahnya banyak gitu, tapi sebenarnya kisah-kisah Israiliyat. Ya, Israiliyat. Urang teu perlu mendalam lah dina urusan-urusan eta nama. Anu jelas nama dina ieu ayat yen orang-orang Yahudi nanti
nges ngajarkan, nges dialajar, nges nyieun ya aturan-aturan di mana eusina teh patali sareng sihir, patali sareng jampe, patali sareng ramalan. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ya pernah disihir ku orang Yahudi anu ngaranna Labid. Ya. Disihir ya. Tapi henteu mempan. Ya. Terus kumaha lamun eta nyang hareupan sihir eta? Nah, dina nyang hareupan sihir teuing urang ge apal disihir teu nah, lamun aya urang ngarasa disihir, kumaha nyang hareupanana? Ah, teu kudu lumpat deui ka dukun. Jadi adu dukun ya mah ya. Dukun bersorban ya urang mah meureun dukun make sorban, itu mah dukunna make nanti make sarung meureun gitu. Ulah urang mah tinggal nanti macakeun ya 2 surat anu disebat 2 surat muta'awwidan. Ya, jadi naon teh qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu bil falaq eta naon kudu. Terus ayat kursi tapi ada ayat kursi ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nya tiasa, tapi ulah dipangpangkeun ya, ulah dipangpangkeun dina dinding ya. Tapi muta'awwidan, jadi ayat surat anu urang nyalindung ya, anu eusina teh nyalindung ka Allah eta we urang nyalindung ka Allah subhanahu wa taala. Jadi teu aya deui teu kudu lumpat deui ka nu lain lah. Ayeuna pan seueurnya dukun-dukun bersorban dina TV ge loba dukun bersorban teh. Bari urang mah teu ngadalami da teu harti deui urang mah, teu ka udag jeung teu ka alaman deui. Jadi loba wadona eta teh. Jadi kulantaran loba wadona geus lah tong dipikiran teh capek gitu nya. Loba wadona sihir-sihir kitu teh. Nya dina TV-TV ge aya nya urang teh. Wah cenah ieu kakeunaan si anu geus lah. Teuing manehna ting bener ting teu nya. Jadi jigana mah manehna mah 80 ngabohong, 10% ngawadul gitulah. Itulah. Jadi ulang mah udah berhubungan jeung urusan-urusan kararitu. Sok di dieu aya teu nu kakena sihir. Da kabeh ge caritaan hungkul, carita terus we carita. Ya, terus we carita. Ya, makanya tapi bisa jadi terjadi kan. Aya jelma anu diajar pan dilalajar, anu neuleuman sihir. Jeung eta sihir teh bisa jadi kajadian. Ya, maka urang teu kudu sieun. Urang tinggal nyalindung ka Allah Subhanahu wa taala. Teu kudu nyalindung ka sasaha deui lah. Ya, kamu urang mah nya sok hayang diruqyah teh gini nya. Ieu cenah bedegong we kasaya nu pantesna. Biasana pan tukang-tukang sihir, tukang-tukang jampe teh pan orangna teh boga wiwaha kan gitu nya, dedegana pantes gitu. Atau bisa wae teu kagok gitu jelema teh jelema miskin teu bogana naon gitu. Atau aya oge nu gelo gitu, bisa tuh teh dijadikeun non teh kekuatan keyakinan maranehna teh. Eta teh perkara-perkara anu ku urang kedah ditebihan, mari kalabat kana kamusyrikan. Qasaina mah urang naon? Urang nyalindung ka Allah. Da pada akhirna mah tujuanana maranehna teh ngajual belikeun urusan dunia jeung akhirat. Kade dukun-dukun teh bala leunghar. Dan nu datang lagi pejabat hungkul atuh. Ya, nu belakangna pejabat merena ge lain ka kos ka ustad amplop 200.000 100.000 lain dukun mah 50 juta sekali datang mere mobil. Naon? Jampe pan eta jampena teh kade. Nya jampena matak mun hayang payu, hayang beunghar sok jadi dukun lah. Tapi nya kudu aya wiwah heula tuh, aya katingali urang seperti dukuna kan kitu nya. Soleh, bijak pan kitu nya. Pan katingali kitu soleh dari mana ge wanya dukun bedegong.
Maya dukung tukang nangkring mah bisa maka dukun tukang nangkring, tukang ulin mah bisa maka pakai dukun mah tukang jumpa jampe mah anu cicingan ya anu soleh dan anu jiga bijak jiga soleh itu taraka mana gitu. Nah, tukang ulin mah teu moal kasupkeun gitu moal payu maksudnya moal payu ya eta patalis sareng ayat 102. Makanya di ayat 103 walau annahum amanu wattaqau ya padahal upama maranehna ariman tur tarakwa la masubatun min indillahi khairan wande ya maranehna meunang pahala ti Allah anu leuwih hade nya urang manutangan ku urang mah pahala ti Allah nya anu leuwih hade keur urang sadaya nyaeta akhirat da inti nama sekali deui inti nama sihir jumpa jampe nondi ramalan jeung sabangsana nu kitu mah urusan sok di mana-mana oge urusan dunia tah mah urang datang ka ditu hayang payu dagang urang datang ka ditu hayang payu kawewe urang datang ka si eta hayang naik jabatan urusan dunia mah aya urusan akhirat ka dukun urusan akhirat mah ka saha ustad nah ka dukunna nah dukun bersarung atau napi dukun bersoban sarua keneh ya urang hayang anu urusan dunia we makana ku Allah ditutup pahala ti Allah leuwih hade nyaeta akhirat jadi sakali deui urusan nu karitu patut mah eta teh urusan jeung dunia kitu we lah da eueuh datang jelema datang ka dukun urusan akhirat mah moal aya urusan jabatan urusan dagang urusan usaha urusan payu urusan beunghar kitu moal aya urusan akhirat ya tak loba nu datangna kan ka ditu mah ari kan urusan akhirat mah hese datangna ngaji hese naon teh ngaji ya menang dunia moal menang nanaon kan gitu ya padahal saur Allah walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi lamun maranehna iman jeung maranehna takwa pasti maraneh bakal menang pahala ti Allah anu langkung eta we lah laukanu ya lamun maranehna nyaraho ieu teh sabaraha lembar upami dibaca moal kabujeng inti nama eta lah patalis sareng ayat 102 ya 102 103 dipungkas wae aku qouli hada wastagfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.